tah naon cenah teh mah jadi anu sekali ini kacerius urang teh derek naon aya naon Bimo urang ngaton urang bucin hayu tapi masih itu aya teh teh urang latihan dina lagu naon lagu naon tapi teh tepak tilu coba tepak tilu oh tepak ajar tilu tepak tilu tilu ci teh enak kenang naon teh enak kenang inu tapi kenang anak-anak latihan sapa menak-menakna dina YouTube gitu nya. Sa sakada mudah-mudahan gitu. Sim kuring di dia sejadi ajar garap kendang kencan mak tilu gitu. Tah ge mah cobi aya urang tos aya bayangan gitu nya. Kenangna matikna sebagian urang trompetan. Oh, tehna ada lagu apa? Lagu kapuk kapas nya. Lagu kapuk kapas. Oh. Nyanyi kok Sinkuring, sarang memengan, mau gaduhan, kenang jaimongan, itu tak acan gaduh kenang pencana. Jantan latihan aja kan kenang mau ayah wae. Mohon maklum. Juga dimaklum. Dahlah. Lepas tadi jantan ti, kenang lah ya teh. Cok, coba kenang. Bejaan nantinya. Siap. Maktung. Tung. Oh,
gitu eta tepak teh. Ieu teh rada rebek, empet mah. Tuh. Ya. Tuh karunya. Kedahna kumaha teh bunga ieu empet? Kedahna soek. Soek ieu teh. Soek. Kedah aya nu mang damel kan? Tina naon ieu teh empet teh? Tina daun kalapa. Daun kalapa. Kadinya wae teh kem-kem. Janten. Pemirsa, ibu, bapak, kang, tete, sadaya. Nemen udah dipidangkeun teh, yaitu latihan kenang kerja. Terpak tilu, dina lagu. Kapu kapas, anu pales. Teh. Kalau sadayana nya, judul lagi nya latihan. Latihan. Lagi urang latihan. Pisan bagus seueur pisan. Masih tebih keneh ka. Tebih keneh. Tah, eta mah rada enak kan. Cik, jadi bae. Deui atuh. Tepat dulu lah sekedap, langsung orang bungkas ku kerung dunia ya. Oh, bi, sok, dar. Sok, bi. Kelar ada orang kenyang. Wah. Itu was. Sok, cobain ya. Yuk. Assalamualaikum.